Numawi nuduh ulah kanu jauh nyawang ulah kanu anggang nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak geura pangihan cirina satangtung diri. Mun manusia geus nyaho ka dirina pasti nyaho ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Lain bodoh teu bisa maca jeung nulis, tapi teu umaku, teu umaing, teu jumago, teu boga rasa ieu aing pangbenerna. Teu boga rasa ieu aing pangjagona, gablek naon coba lamun dipikir mah. Usik nu saha ibu? Awas nu saha? Tanaga nu saha? Naon rek di aku? Dina surat Ar-Rahman tingali nikmat kami nu mana nu rek dibarahongkeun ku mararaneh teh.